ajalku semakin kemenangan kuarah ini. Ulah rumasa jajan awak kerja kualitas budak orang. Ulah rumasa aing pang gagah napeda aing pang premana tato gini mana-mana aing. Lawan lamunnya mati bisa. Lawan disebut malaikat malakal maut. Mulai bisa kamu sadar lepas dirinya. Sekalipun kiai betul. Sekalipun ustaz iya. Ngomong kurang barawan bisa deh. Budak orang ulah putus asa. Naon sababna? Allah leuwih nyaan. Allah leuwih sayang. Dibimang ilmu kan jadi bapakna. Dina budak orang tadina ujung dina padarokaan. Tara gaek ibadah. Boro-boro ningkini ka pangajian. Sholat ge tara. Itu iya dipigawe. Mabok dipigawe. Judi dipigawe. Tong putus asa. Ketika anjeun tobat surga bagianna. Sabab Allah leuwih nyaan. Kajelma anu barakajul. Kajelma anu tebener tapi daek tobat balik ka Gusti. Perawan saya ini kurang siap dan amal kurang kenaman berwaktu hidupnya.